dibedakeun laras ece ku sabab jadi pangan sok ece sapopoe make baju panganten pantes teu ece rek sawah aduh make siger make baju barukat bodas make sinyang di lamban cek babaturan teh moal ti geledakeun tihang listrik cek nan bade ka mana aku mau meramet salaki iya kakara balik ti sawah mawa pacul awakna geus dekil ende ladeg ende kucel ende kumal ende wak-wak lain mah disiapkeun cai herang kakara ngagantungkeun pacul jol teh ka dapur beungeut masih keneh kalalotor pamajikanna teh da moeung carang aca bari mawa boboko buntung aduh akang asang alay hayang meuli tiung denai nu hampang jiga kalakai ngan hargana teh aduhai teng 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 sigana meureun salakina bari macul teh bari mikir ku aing dibalasnya kaing teh ngahina wae langsung salakina cengkat tapi da salakina bager sakituna mah teh digaplok ku lagu deui nya kumaha laguna teh eta nyai nu loba omong diwir maneh meuni monyong najan maneh loba omong dompet aing keur kosong dot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Faya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Shadaqallahul adzim. Hadirin rahimakumullah, langkung tipayun sumangga urang sami-sami manjatkeun puji rawu syukur kadat murbehing alam yakni Allah azza wa jalla nu parantos maparin sugrining nikmatna ka urang sadayana, terutami nikmat iman, nikmat Islam, nikmat ihsan, nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat panjang yuswa,
nikmat duduluran, nikmat aman, nikmat nyaman, tur nikmat merdeka. Sehingga alhamdulillah dina ieu wengi nu pinuh ku kabarokahan, dina ieu wengi nu pinuh ku kabagejaan, komo deui keur dua panganten anu keur dipupruk ku kabingah jadi raja sehari, jadi ratu sehari, yang sedang penuh dengan sukacita. Au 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 kalabat urang sadayana cece acek eteh bunda mih mo akang amang wa alo ku sagala rupa nikmat nu parantos dipuprukeun ti nu maha kawasa nya leres ece nu tos dikucurkeun dikocorkeun tur dikecarkeun sehingga dina ieu wengi aduh kita semuanya bisa hempak murbayaksa tiasa linggih tiasa calik linggih dina ieu tempat anu mulaya nu dimulayakeun ku nu maha mulaya, dina makom anu suci nu disucikeun ku nu maha suci. Alhamdulillah daya teh nikmat nu maha kawasa. Alhamdulillah tadi ge saur kasepuhannya sehat itu adalah nikmat yang sangat luar biasa. Matak pantes geuning ece cek katerangan dina badan WHO nya ece nya sehat itu ranking hiji, sehat itu utama dan paling diutamakan. Sabab ku sehat urang teh ece acek eteh bunda saurpun guru ge tadi calik karasa nikmatna, mapah karasa nikmatna, ngicep karasa nikmatna, karasa pisan nikmatna. Solali solali wah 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 engke heula nya poho. Allahu Akbar. Aku terbetot oleh suara itu tuh ngeunaheun si Yoyo. Begitu digatar tengah ngagatar karena segala rupa seluruh tubuh. Aduh era loba ulama. Begitu namugi aku wasilah ya acara, kuasilah ya riungan, kuasilah ya kumpulan urang sadayana sing tambih-tambih barokah, tambih-tambih nikmat. Urang sadayana cekolot masing digolongkeun hirup teh sing jadi ahli syukur, ahli sabar. Sing janten ahli sabar sadar di barangan ku ikhtiar. Sabab dai hirup mapa pasangan heuheuy jeung dedeh keur seuri capek seuri keur ceurik capek ceurik hirup mah heuheuy jeung dedeh euy heuheuy jeung dedeh tang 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 wow lah aing mah ngeunaheun euy. Alhamdulillah dalaras acanya hirup mah eta da di mana urang geus bisa sabar geus bisa syukur yakin hirup teh bakal bagja laras acanya da karasa ku urang keur sagala aya mah aja kuat kasasangaleun leungeun teh ngitungan duitnya salah kita unggal poe teh kusiwa deui nyai hampur hak cenengan bisa mere sakieu urang teh aja dipukruknya bruh breh nepi ka panto ge ece dibuka teh ti sadana teh kumaha ece nya ditutupkeun gari keur sagala loba mah gableng cenah cek laras ece lempang ge keur senang mah di sana teh 1 juta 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 ta buka sapatu aing bisi ngaceleng anyar keneh ojo di Kuningan hiber sapatu di Singajaya nyelapnya aing mah meuni kuat ka arera
ya kameramen bae urang nangtung ameh gararawe atuh nya alhamdulillah ya Allah Gusti Nu Maha Agung nya da keur hirup sarwa bunga mah ya Allah bagja seuri ge mineng nya aduh nempo salaki ge meuni siga Brahma Kumbara keur kitu mah nempo awewe ge meuni siga mantili nya pokoknya mah meuni pikaresepeun papanggih di dapur ge alah seuri teh meuni rada manjangnya aya bade ka mana kecai dulu bebeb nya aduh Gusti teh ari keur sagala loba mah cenah ngarenos ge meuni bari nyanyi alah tapi dah hirup mah teu hayeuh we heuheuy aya deudeuhna laras ecenya urang teh keur diuji masih yoyoh capong hebe eus nya centut biikah ceneni ce yati nya aya yati ari yoyoh encum nah tatangga aing kabeh di dieu ya Allah keur sagala eueuh mah ecenya Gusti ngalangsa hirup ngetes sampai nincak semplat itu salah ieu salah susah ya Allah keung nempo poe unggal poe teh cieun nempo panon poe teh kudu kumaha ya Allah abdi hirup Gusti muka pantok menya pohon deui sarana teh ece pantok teh ngahina malara lempang ge ece keur teu boga salaki keur nganggur japat di PHK mangga teh lempang ge ka dapur meuni siga zombie saperak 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 temalan ku pamajikan teh hitut poik sedenya temalan ku salakina rifuh tah matak ieu mah gambaran keun wae nya da urang mah tina nyengir sing jadi mikir tina mikir sing jadi zikir daripada ngaji hayo we siga nu serius sarare we kabeh sugan teh kuntul salikur sing horeng lalai jeung orai sugan teh tumpul kapakur sing horeng lalai jeung ngacai euy lalai jeung ngacai euy lalai jeung ngacai euy lalai jeung ngacai talangkang tangtang komo lamun latihan heula urang heuh nya oh kakara papanggihna mata kampura mun teu nyamung ulah dibaleno bae nyeri walau tak kitu nya hirup mah heuheuy jeung deudeuh matak mugia ku caketna jeung ulama caketna jeung kiai urang tadi ge digeber ku mama ajengan kudu daek ibadah naos urang teh sing siap dina sagala kondisi amin ya robbal saat keur urang sagala boga sing jadi ahli syukur alhamdulillah untuk ieu mah sagala boga naik pangkat jadi sombong polontong borongongong monyong leumpang we kuat ka kieu melak cangkeng dina ceuli ari ditingali teh anjir kelekna bisul 84 beheung heuras dalam bangahakanan kawat siapa lah gua gibag wah ripuhnya kan kadang-kadang cenah sok unggah adat lamun urang boga pangkat urang boga harta urang boga rupa urang boga kabisa eta teh sok ngajerebebeng ngajerebebeng adigung adiguna sombong somse alah manis somse neng manis somse sombong sekali teneng tongteng somse akang manis somse neng manis somse sombong sekali lah ieu mah duka kudu kumaha ngaji geuningeun naon tak kitunya mugia ku ngaos urang ku kumpuriung urang ku caket sareng ulama ku caket sareng kiai
ku unggal poe digemleng, diwurukan, diarahkan, dijejehkan urang sadayana jadi hamba Allah nu senantiasa tetap renggenek lempeng pageh cepat lempeng dina ibadah ka Allah subhanahu. Mugia urang mah ece keur sagala loba sing tetap nyekal pageh ahli ibadah, keur sagala teu boga cepat lempeng tetap jadi ahli ibadah. Sabab dina kondisi keur kumaha wae, dina kaayaan keur kumaha wae, dina saat keur nanaon wae, ari jalma digemleng, dibina ku ulama, dibingkai ku agama, yakin bakal boga nilai ibadah nu kadituna bakal tetap deket jeung nu maha kawasa. Amin ya robbal alamin. Shalawat miwah salamna sumangga urang sami-sami haturkeun ka junjunan urang sadayana habibana wa nabiyana wa rasulina Muhammad sallallahu alaihi teu hilap ka kulawargina, ka para sahabatna, ka tabi'in, ka ulama al mutaqaddimin, ulama al mutaakhirin, atuh akhirna mah cecek eteh bunda mih mo akang amang wa alo nya urang sadayana ge sing jadi wasilah da urang teh keur bajoang nya kerbajoang urang teh dina setiap rengkak paripola urang kecap kicep urang sanajan loba gogoda, sanajan loba cocoba, sanajan loba dodoja, sanajan loba gogoda, sanajan loba cocoba, sanajan loba donde hiji deui teh tadi teh gogoda cocoba dodoja nya timimiti papayit panyakit jeung pailit nya maodah. Mugia urang sadayana sing tetep renggenek tetap nyekal pageh karena sunnah Rasulullah sallallahu alaihi komo deui ece cekaterangan hayang diajari hirup bener, hayang diajari hirup nyontok ka Rasul, hayang diajari hirup beragama nuturkeun ulama teh lain pagawean anu gampang ece. Hese ya Allah, hese Gusti hanare hese alah ngeunaheun deui wae seresoknya urang hayang jadi jalmi hade teh mata keuning cek ajengan mamatahan ka si uspet diajar jadi jelema bener teh uslir ibaratnya karuhak euy cenanya cek ajengan dicekal panas dialungkeun paremnya betul apa betul malah cek ahli syair mah mengharap senang dalam berjuang bagai merindu rembulan di tengah siang lah hayang diajar jadi jelema soleh, hayang diajar jadi jelema nu ngalaksanakeun papagon agama teh loba pisan rintanganana, loba pisan tantanganana, loba pisan sekeselerna cekolot mah. Tapi mugia ya Allah ya Karim ya Rahman ya Rahim sanajan abdi jalmi sakieu-kieu na masih keneh loba uang kelangna, masih keneh loba pohona, masih keneh loba galideurna, masih keneh loba malaweungna. Tapi mugia ya Allah ya Karim ku abdi masih keneh napal pageh kecintaan ka Rasul, abdi sing kalebet umat Rasulullah sallallahu alaihi nu bakal tiasa nyukcruk galur sunnah Rasul mapai darajat para anbiya. Amin ya robbal. Jamaah pangaosan anu dimulayakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala, anu di dieu atanapi nu dirorompokna sewang-sewangan margi alhamdulillah ece acara teh di sarorot ecenya ku kamera ecenya anu di livekeun tadi na TikTok Uspet officialnya aya oge ya teh di pro non akang teh pokokna mah eta nya Rapi 09 Rapi Pro nya ya oge ieu nu kasep di label TV nya menyorot kata eceu araya urang teh dina YouTube sia eceu nya eceu teh kursur nunutan aya nu ngawadul aya anu udud aya nu ngadengklang aya
antep panganten mah nya sampai bisi geus karasal mah narungtutan we aing mah da betah ya mah. Atur nuhun, mudah-mudahan sing jadi syiar nya sing jantan barokah. Mudah-mudahan we urang mah aya hariring ya tanya aya pepeling leres ibunya. Betul apa betul? Ada syiar, ada syair, ada hariring, ada pepeling, ada nada, ada dakwah. Baik saudara-saudara, tah nu dipiharap ya mah ajangannya sate acan aku menuluyin mewadul nanti ya. Abdi mah ya mah berharap seorang uspet ya yang kalau dibilang di Tasik itu ya, kalau yang lain itu raginangnya, saya ini bubuknya ya. Tapi bayar dipakai dengan kejo mah lumayan ya. Kalau yang lain itu kopi yang sangat berhasiat, uus mah gegedohnya gitu loh, gegedohnya. Lamun dina cawu mah tapi dina turuyanana nu sanes mah para ulama teh seuangna kena uspet mah butiti nanya. Tapi ketika aku bertemu dengan para seniman dan sendiwati, aku selalu memiliki satu keinginan dan harapan di dalam hati aku yang bergetar kemudian langsung menyeruluk terhadap tikoro dan bergetar di genggerongan sih keluar ucapan. Nah, rarewas atuh di dinya mah sing nu kakara papangih jeung aing. Naon eta harapan abdi mah kieu jangan. Kieu nya harapan abdi ieu mah nya mudah-mudahan nyambung nya. Jadi abdi teh boga harapan. Eta ginggiapeun teh. Hekeun bae lah nya. Teu ginggiapeun nya. Tah ibu abdi mah berharap teh kieu aya hariring, aya pepeling. Tatina hariring jeung pepeling teh berkolaborasi ya, bersatu padu, beraduk begitu ya, bagaikan gulak dan kopi diadukin, dihijiin ya, sehingga dia itu menjadi satu kesatuan yang sangat utuh ya, yang tidak bisa dipisahkan gitu ya. Nah, abdi masak berharap teh tina aya hariring, aya pepeling, singa jadikeun urang teh nyaring. Amin ya robbal alamin. Kan ari nyaring teh hudang, betul apa betul? Pada abdi mah sanes bade sombong, da sombong mah teu meunang nya. Bisi ieu ge kan lamun sombong cenah irung teh sok bekas siga raginang meunang ngagoreng nya. Ternyata banyak sepuh nu nyarios heuh nya ari make seni mah cenah ku hariring jeung pepeling teu tunuh cenah nya. Karena ditetunuh teh nyaring benernya. Nah aku ini mah aku ya pemirsa di rumah ya aku ya akoh gitulah ya akoh sok berharap teh kieu mudah-mudahan nyaring teh abdi pernah dipapagahan ku salah satu sepuh di Tasik. Uspet ari nyaring teh hartina aya 3. Hiji nyaring teh ku sabab urang ngajina teu loba nunutan, ngajina henteu kawer, fokus ya, fokus. Maka tina nyaring eta cek sepuh teh bakal muncul nu kahiji nyaring teh hudang. Betul apa betul? Hudang. Da sok loba nih ngaji ngalenya. Ya. Helai we ngaji 5 menit helai genep tolomong. Nah, tah ari nyaring teh hudang. Ari hudang teh naon ajangan cek abdi ari hudang teh hirup teh ulah sok loba ngimpi. Sabab dina wangkit ayeuna teh loba jelema nu hayalannya tingkat tinggi, hayang beunghar mung capek. Hayang sebeuh beteung mung pepelakan. Matak cek nini abdi kunaon kudu pepelakan meh pepelak-lakan gitu. Jadi lolobana teh barahayal hayang we mukaan HP nya, hayang we ngahayal boga duit ratusan juta, sekian M, sekian T nya, walah ngahayal we akhirna hirupna teh loba malaweung, loba ngimpi palahak polohok hulang nya. Laguna teh kumaha geuning, seandainya aku di mobil itu
tentu tidak di bus ini. Umpamanya aku di rumah itu, tentu tidak di gubuk ini. Andai kata seandainya, oh ya, oh ya, ya nasibku jelas bukan nasibku. Oh ya, ya takdirmu jelas bukan takdirku. Azangan aduh book buat kanapel sama biuwir begitulah. Hanya kalah aing teu latihan heula. Padahal mah ngaWA kan ke panganten lalakina babaturannya orang carekan ku aing. Aduh, tak itu jadi loba ngahayalnya. Nu kaditu na teh ku sabab ngahayal cek laguna ge seandainya aku dapat lotre. Tu kaditu na teh jadi kanal lotre we nya. Online. Depon gitu nya. Jadilah mudah-mudahan ku ngaji teh cek ajengan sing bisa nyaring hudang ulah loba ngimpi. Betul apa betul? Nu kadua nyaring teh naon eceng ngayak. Jadi yakin jalma deket jeung ulama, deket jeung kiai, deket jeung ajengan mah bakal bisa ngabedakeun. Diayak nya kana diayak geuning aya nu lemes, aya nu can lemes, aya nu geus kudu jadi tipung, aya nu keneh garah-gal keneh atuh nya. Jadi bisa ngayak, bakal bisa nu ngabedakeun innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurum mustabihatun. Bakal apal, oh iya halal, oh iya haram, oh iya menang, oh iya teu meunang, oh iya boleh, oh iya tidak boleh. Nya barokah. Jadi bakal bisa ngabedakeun kan jelema ayeuna mah loba nya ku sabab teu deukeut jeung ulama akhirnya tunggua dirarung catang di rumpak sagala ditabrak ece lah halal haram halal hese haram hese hakan teh gara-gara teu deukeut jeung ajangan. Keraing mah tibatan hirup malarat melalui hadese sakarat. Si eta dilodok soang meweknya. Loba tah kitu matak mugia ku ayana hariring ku ayana pepeling teh urang teh sing bisa ngayak hirup teh. Amin ya rabbal. Terus deui hiji deui sama mehna doman karena aku nanti setelah menerangin ini mau menginum dulu ya. Karena kan tadi aku sudah mengiih di sana ya. Ditanya cek soibul bete mangusan aku mahal lamun awe cayan bae we aing moal omeh cenah teh nya. Cek sahibul bete lieur cenah marahnya. Nya jangan kitu omeh itu garuh. Lain kerada plu ya teh mata kerada pacampurnya. Jangan anu hibar ka bulan teh naon Apollo 11. Nah gitu. Tuh jadi we poho deh yang ngomongnya. Lebih ke mana tadi tuh? Hah? Hah? Naon? Oh, Apollo 11 pokoknya tah gitu nya. Jadi mugia ya Allah ya Karim, lamun urang deket jeung ulama mah teh urang teh bakal nu katiluna ece hartina nyaring teh tarik. Laras ece. Tarik teh naon bener cepat lempeng tegas. Tegas naon kan ada deket jeung ajengan mah urang teh kan bakal apal ilmuna, bakal apal amalna, bakal apal jeung nepi ka akhlakna, malah diajari ikhlasna. Betul apa betul? Tah kitu. Jadi lain berarti tarik teh kudu kekeleuweungan wae. Tabarokahna nyaring teh urang teh bakal bisa tegas ngajelaskeun teh. Sabab ku ajengan dikupas diguar tah ieu kateranganana, ieu nasorukeunana, tah kudu kieu hirup teh urang teh. Supaya urang teh kaasup jalma nu bener-bener agama akal jeung adat teh ulah sok dirumpak tah kan ngaronah cenah. Da nu disebutkeun tarik kudu gogorowokan wae marowas meureunnya. Di imah balik salaki nyai kopi walah astagfirullah salaki aing tas ngalebok naon cenah nya laras aja data setiap tarik benernya daruwas meureunnya
soknya dan disebutkan tarik tegas teh cek ulama mah bener-bener jeung ilmu nah bener-bener nganepikeun nana nu utamana mah sing bener jeung akhlak-akhlakna betul apa betul sabab cek ajangan mah ciri jalma nu boga ilmu ciri jalma nu tukang amal ciri jalma nu kuat iman ciri jalma nu ikhlas kan ikhlas teh cek hese nya malah kan ngaran ikhlas mah urusan hate urusan urang jeung nu boga maha kawasa betul apa betul tah ciri jalma nu boga ilmu nu iman mah eueuh deui beuki alus akhlakna beuki someah berehan murah senyum sopan santun adab-adaban dipake dina sapopoe kasaluhureun sopan geuning cek abah sepuhnya kasaluhureun ulah nanduk kasahanapeun ulah ngahina celakana cilaka dulik delaka cenanya sing logor dina liang jarum ulah sereg di buana cenah tuh jadi benar-benar orang teh jadi jalma nu berakhlakul karimah. Itu saja dulu pemirsa di rumah yang bisa aku sampaikan karena aku sudah ngoprot kesangnya. Nanti kita seling dulu dengan sahabat-sahabat aku yang sangat luar biasa karena tadi aku ketika melempang dan menerojol ke sini kelihatan mereka hanya baru gigi brig saja belum terdengar mana vokalisnya. Iya sok mangga kapal dia naik heula urang nadoman heula salagu dua lagu mah gitunya tadi teh nu naroskeun cenah ari uspet teh naon cenah nya leres saur Mang Ateng bisa Usman Petet biasa eta teh kanyaah para ulama Tasik abdi teh sok nyarbatkeunana teh uspet matak diangoe alhamdulillah barokah jadi warawuheun ulin ka Cisayong uspet mimit ini nepi ka barudak mah ya uspet cenanya atur nuhun ta eta leres saur Mang Ateng sanes saha senior abdi dina diajar berorganisasi matak sateu acan prung abdi nganuhunkeun ka kasepuhan sadayana tos kawidian abdi diajar ngadeg di dieu sabab abdi paralun ampun Purbaratu kanggo abdi adalah tempat guru-guru abdi punya termasukkan ini yang teh cek ketua MUI na teh sarang tokoh NU nomor hiji na teh kan Kang Agus Amin pan urang Purbaratu ibu termasuk nu nikah teh ibunya jeung nu haladir teh ieu teh santri-santri Mang Agus Amin termasuk abdi ge santri pang paneurina nya Bu jaba ieu mah aya bedana brig buukna jabrig brag setuna jebrak brag awakna jibrak brag kahayangna jebrak subhanallah urang unggal poe we wah konek eta Kang anu boga hajat ya pangung ulah diruag tak kitu jadi hatur nuhun ka kasepuhan sadayana di dieu mah abdi mah silaturahim ka tempatna para pun guru di dieu ngalap barokah mudah-mudahan uspet ku mintona di dieu sing tambih soleh ibunya sing tambih berkah amin ya robbal mangga nadoman heula panginten abdi bade merenghap dulu ya karena sudah tidak kuat ingin menginum ibunya di dia cai naon ngaranna nu kieu di ini hiang mah eta ngaranna teh maun bus corona ari maun eta cai bus corona abus kana ti korok mah ngeunah ina rampokkeun mangga payun mangga
panitia kursi biasa dihalingkeun. Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Turnuhun teh. Bari nundutan. Mohon. Ngan ieu teh ka panitia kursi asa ngahalangan. Hawatos ieu tidak terkamera begitu ya. Maka ka panitia punten pisan. Nya iraha deui ngagawekeun di dinya nya. Geus minang. Tah kitu nya tah mohonkeun. Tuh. Ketingali nya. Tah palih dieu. Kan kadieu lah nya palawargi sadayana nu sami-sami rawuh dina ieu haplah nu dimulyakeun ku Allah saking kubingahna saking kusonona simkuring linggih calik dina ieu tempat dugi ka hilap tadinya can menyapa kanu gaduh hajat gitu ieu nya. Da urang teh nuju kemperiung teh dina acara tasyakur bin nikmat, acara pernikahan. Larasnya punya rada mengaruhi ibu. Teken, mudah-mudahan da ari anu anyar panganten mah ibunya paling bingah aya ngaruhi teh ibunya. Laras ibu. Nah, jadi lebih suasananya itu lebih romantis ibunya, jadi lebih wow gitunya ibu. Letak abdi ge da mau alami-lami teuing ya diajar ngawas di dia lah bakal sakedap we ibunya. Sabab da tadi ge keur kaleresan mah teh panganten pamegotna rerencangannya melong teh rada kieu pandanganna teh. Sok lila eta. Tak aku sebentar sajalah mungkin sampai setengah tilu cukup ya ibu ya. Cek panganten teh diheurap ku aing.
Ibu sadayana bapak sadayana dina ieu waktos lah simkuring mah atuh ieu mah bade diajar cumarios we lamun saur bahasa sepuh mah cenah nyawer aya nyawer makan tah kasaweran cenah nya aya panyawer saweran cenah ibunya ngan saukur saalit gitu padah kaleresan panganten pamagetna rerencangan ibunya teras di ka palih dia teh seueur senior abdi keun we mah abdi mah hitung-hitung diajar cumarios nya Bu keun upami di nasional aya pilda cil aya pildai pemilihan dai cilik dan pemilihan dai tadi di mah aya pilda tet pemilihan dai petetnya para kiai ulama ajengan tokoh masyarakat toga tokoh agama tomas tokoh masyarakat adalah sebagai juri potloknya da abdi mah di Tasik dikenal ge santri kalong diajar ngomong matak ieu mah bade belajar we aku menyampaikan sepatah dua patah kata mudah-mudahan bermanfaat bagi jamaah semua muanya amin ya robbal ieu mah cek sepuh mamagahan ka abdi cenah uspet oge mugia urang ngadua ya hujan nu barokah ibunya sabab aya katerangan saur ajengan mamatahan ka abdi nalika lungsur hujan teh adalah makomnya ijabah doa amin ya robbal tadi kita sudah digeber semuanya sudah bertawasul sudah nyebatan segala rupa bubutuh urang tos dipukrukeun dipimpin ku kasepuhan didugikeun ku ahlina disepuhan ku jalmi-jalmi saleh mugia segala pamaksadan urang di dieu salalembur sadayana nu calik di dieu na nu di bumi na nu caketna nu tebihna sing diijabah ku nu maha kawasa amin ya robbal kalau kita berbicara tentang nikah ibunya pasti bayangan urang sadayana nikah mah berkaitan identik nate dengan penuh keindahan betul apa betul ibunya sok nikah mah indah matak aya kolot nu ngahartikeun nikah teh eta teh nikmat cenah ina indah kakna karasa akna aduh hakna haneut ha nya Bu jadi nikmat indah karasa aduh haneut kahade haneut di dieu teh luas walah pemuda mah langsung leng sirahna teh siga nu digede glingisnya kade maksud haneut di dieu teh hangat harmonis betul apa betul matak mugia dengan wasilah ieu pernikahan sing jadi syiar sing jadi dakwah keur anu acan amin ya robbal sabab di dieu masih yakin aya keneh babaturan abdi nu nyekel organisasi nate ece ijo tomatnya jeung ijo lumutnya Bu naon ari ijo tomat teh ikatan jomblo terhormat ari ijo lumut ikatan jomblo lucu dan imut nu lamun papangih teh acarana teh sok IPTN ikatan pemuda pemudi telat nikah naon ngaborobot brek sana ecenya akan hati-hati we ibu sadayana takut kituna mugia lewat acara pertikahan ieu lewat acara nu luar biasa ieu urang sing tiasa nyandak hikmah tur barokah amin ya robbal atuh mugia ku wasilah ya acara panganten baruna sing barungah panganten baruna sing barungah panganten barina ge sarua sing barina ulah panganten baru beki barutut panganten bari beki bari betul apa betul semoga sing ngajadikeun ieu wasilah urang sadayana kenging kamulyaan sabab geuning nikah teh indah alhamdulillah sok we aceu nya tingali ku urang kuat kadinu nikahan mah kemang oge meuni dipasang-pasangkeun dalamun eueuh nu nikahan mah hareupeun imah mah nyerek dirarangkenan kieu rek nanahaonannya da ieu teh make biaya mangkaning biaya teh kawinna ka saha ka mangdana nya boga budak 3 saha wae budak teh nu panggedena teh ngaranna teh Eko papanjangna ekonomi
Nu kadua budakna teh nu pang tenar-tenarna ngaranna teh saha? Duit nya si duit. Tari nu katilu saha budakna teh awewe geulis lucu imut-imut lain amit-amit teh ngaranna teh Rosi, papanjangna teh Rosiko cenah. Mata kayang kikian teh teu make daun jambu teu make cangkang es bonbon baheula mah make duit tuh aduh kembang parang-pangnya malah tadi berang geuning panganten mah sok beda dangdana ge nya menikot ka diwedak hok camohok pilih mesti kuat dolewak disipat ngajepat nya rada beda aya bedana jeung pagar ayu, pagar bagus, pagar betis. Bulu panonna ge meuni dicentik-centikeun nya bisa dipake neuneuun saroja sakilo raginang sakilo. Malah bibirna ge tingali tadi panganten kod ka abu cuy nya. Nepi ka ceuk si Aana teh ceuk caragana neng eta wih nuang marmot sabaraha hiji. Ih si Aa mah cenanya. Laras eta malah si Aana teh da santri teh da lalakina babaturan da ngaharewos deui neng cenah eta rarai meuni bodas ngangawedakna naon bari nyiwit teh Rose brand laras eta beda dangdanana oge bajuna ge khusus beda jeung bagian konsumsi beda laras aja sanajan make wedding organizer beda panganten ulu baheula mah abi pernah ningali babaturan eta baju panganten buntutna teh sabolo dicarakelan keur mah usum hujan kieu buntutna teh meureun nepi ka Ciwa Asmani mah belah ditu nya di dieu Ciwa Asmani bada daya mah tungtung lemur RW-na teh 8 sareng 8 nya. Ada pernah kan aku manggung sama AA Odang di sana tah. Di Popodona nyanyi. Hei manusia, hormati ibumu yang melahirkan. Astagfirullahaladzim, berang keneh. Cager calon menteri agama gagabah wae siap tapi ka mana tah jadi ibu sadayananya beda dangdanana ge betul apa betul lalakina ge jadi dangdanannya make bajuna ge nu tarati sasari malah mawa keris nya wah dicarakelan pada mah da moal ngagabrug mitohana baran paling ka mana we ngaji jadi beda we diindah-indahnya betul apa betul aduh eta silih huapan ge meunin dipoto aduh pajelit leungeunna teh nya komo pas metot bakakak geuning oca meuni paparonoyan asa hayang nya geuning metot bakakak aja ya Allah geus moal ngobrolkeun metot bakekok da eta mah moal dijelaskeun tah jadi ibu sadayana bahagia betul apa betul tuangeun kuat ka segala aya nya cenah ngajar-ajar cingir putri no blonok kue Sabtu kue Minggu kue Senin kue Kemis kue Jumaah otok owo no glewo semur daging walah duk jair boga bedahkeun nya tapi kasurawung nu biasa dijual ka Cikurug ge disiksik kabeh tah akan papais geus aing balik dikepung ya mah balik tapi dah Kang bener aya ibu-ibu cenah nu hayang seungit kelekna Kang da eta teh kututu surawung jadi rada
awet Rexona teh. Cek salakina teh sia bopai selauk. Geus aing ka mana wae. Allahu Akbar, ya Allah. Ari urang ngadahar naon tadi. Gila. Teh jadi ibu dialus-alus betul. Sok didangdanan ya Allah. Nepi ka sababaraha kali salin kadang-kadang ngecenya. Malah di abdi mah ngebual kan neurewas sugan teh kahuruan nya. Jadi pas panganten awe jeung lalaki nu tuluy geuning nyongot. Astagfirullahaladzim. Cek ajangan teh ngaji naon duka tuh ajangan lah. Mata kudu nepi ka tamat ya mah. Satengah mah balik ka imah teh ingat teh kieu we. Nyai ai manehna naonan da tadi ge ajanganna ge kieu. Tambah lagi. Geus bisa dimusikan. Dibedakeun laras ece ku sabab jadi pangan sok ece sapopoe make baju panganten pantes teu ece rek ka sawah aduh make siger make baju barukat bodas make sinyang di lamban cek babaturan teh moal ti geledakeun tihang listrik cenah nan bade ka mana aku mau meramet babaturan urang kayaknya panganten lalakina didangdanan make beno mau keris jang bade ka mana bae meulahan kalapa hampura bray geuning aya bapana geus riweuh ya mah aing mangkaning penguasa simpang 5 geus tamat riwayat teh jadi beda dangdananana beda tuangeunana segala ayanya bahkan ya Allah dimuliakeun sok ieu mah abdi aya ningali di lembur keun we ka mana we heula nya eta ningali di lembur ece imah tah tuh oce dibungkusnya nepi ka urang saking kurapih-rapihna imah teu apal mana lawang mana lain urang teh datang ka imah da babaturan ek dengklang teh abus ka goah geura ya Allah kan tutupna rapih ininya pas dengklang ngegeblos ari pas teh mawe si Ujang meni reuas emak keur nyumputkeun cau atas cenah nya imah dibungkus aja bahkan eta saking rame-ramena jeung nyaah-nyaahna budak keur pangantenan aja sok tingali kamar hareup keur saha keur si Neneng jeung si Ujang dihias di rupa-rupa kambang malati bahkan geuning ranjang nage dibungkus di auran segala rupa kemang seungit ngadalinding cenah nepi ka indah bahkan lampu nage aduh aca geuning nunguir teh di kota mah bari reup prai lain nepi ka mana eta ngaji teh coba ece ya Allah kolot mangelehan sok Ujang jeung Nyai da papangantenan kudu kumaha mana mah di tukang we cicing di kamar pang tukangna geuning nya pajelit yang tumpukan cari nu can kabagikeun nyang heuy si maga geuning nyangsang dina cau atah tetapi keun we ibunya jadi hikmahna mah ceuk kolot mugi ya eta teh pelajaran nu berharga ceuk imah nu dialus-alus dahareun nu dialus-alus pakaian nu dialus-alus malah tamu ngaleutngeun keuy ngabandaleut ngemat-ngemat nyatang pina ngabring ti mana-mana eta teh aya pelajaran nu berharga naon ece hiji di mana-mana nu nikah imahna dialus-alus nu kadua pakaian dialus-alus dahareun dialus-alus eta teh aya pelajaran nu berharga naon ece pakaian dialus-alus bahkan aya beda nanti nu sejen aya nasehat ece naon nasehatna yeuh pepeujeuh ulah ngan saukur alus bungkusna wungkul betul apa betul tapi kudu leuwih alus nu makena betul apa betul
berarti imah di alus-alus pakaian di alus-alus eta teh nasehat ujang bager gelis kasep raja menak supaya orang teh leuwih alus akhlakna leuwih alus nu makena betul apa betul matak abdi baheula pernah ngobrol hareupeun tukang pajabat ye Kang urang make peci kan geuning urang makomo urang Indonesia peci nasional teh hideung eta teh peci teh ulangan saukur mantesan urang dipoto nambahan gagah wungkul tapi peci teh nu makena kudu penuh cinta sing nyaah ka sasama nyaah ka saluhureun nyaah ka sahandapeun ta eta make sabuk cek abdi teh ari sabuk teh naon sing syarat bukti ulah ngobrol wungkul da manuk beo ge bisaeun ari ngomong mah manuk beo nya mata kudu dibuktikan termasuk make sapatu teh ulangan saukur mawa pantas tapi sapatu teh boga harti satia pada tugas tak kitu batak ujang bager raja menak anak abahnya ayeuna urang geus rumah tangga tadi sagala alus pakaian alus pepejeh hidup teh sing inget ari pakaian teh fungsina naon pakaian teh fungsina keur nutupan aurat keur nutupan aib urang tah rumah tangga ge kitu pepejeh rumah tangga teh antara urang jeung salaki teh ulah sapoe dua poe hade saminggu dua minggu hade ternyata kadituna gening rumah tangga teh siga pakaian nu di alus-alus rumah tangga teh kakalah silih buka aib silih buka oratna sewang-sewangan betul apa betul walah nu akhirna rumah tangga awet rajet recet siga anak bancet kata tangga ngaga nengan loba piring tingkah layang isuk-isuk ngomong apa sosore ngomong pabeberang ngomong peting-peting ngomong rumah tangga dordar para sea angges-angges duder unggal poe nepi ka rajet rungkat ruksak pecet-pecet amburadul gitunya cek matak sok geuning tah rumah tangga teh kudu siga pakaian silih tutupan kan ayeuna mah loba geuning ya Allah boga salah saeutik rame dina status boga salaki teh tega beneran awak we jangkung leungeun badag suku badag sora badag dahar badag tapi anyir teh uyut aga ngubah ngamples si goblok teh rame tata dina status kabaca ku salam dunya dibalas ku lalakina teh aing ge teu kabeneran boga pamajikan teh sorakna leutik awakna leutik leungeunna leutik sukuna leutik hitutna leutik ngan hanya kalanyir daharna setengah bobokom teh seubeun dibawa teh ka USG anyir pejitna sagede paralon tuh nya nanaonan hayang we silih gorengkeun sedangkan ari ngaran-ngaran jalma hirup mah ibu sadayana pasti boga kakurangan sewang-sewangan moal aya nu sampurna betul apa betul pasti boga kekurangan masing-masing tah ayana rumah tangga teh sok keur silih jaga keur silih luruskeun keur silih benerkeun lain ieu mah ya Allah barinya seuh ngagogoreng salaki wah hayu ece-ece urang mah menir budak boga salaki si eta ih segan mah tanggung jawab hayang unggal poe tangan molor we jeung molor komo lamun geus nguseup tara inget ka urang hayo we ngapalkeun jang jawokan lamun di imah teh aki kule nini kule sote kulekeunna surudut antawi jaya didudut bari di bawah com kiri wil ari kiri wil tuh yo we silih gorengkeun ya Allah ya Karim matak pepejeh ibu sadayana tak ayeuna yeuh panganten baju urang alus nupang alus-alus nanaon ayanya eta libasu taqwa pakaian katakwaan da eta teh ece nya ceuk katerangan ge paling mung jalma dibanding-bandingkeun betul apa betul
ieu mah ya Allah hanya kal make dae kasih eta coba lamun baheula teh abdi teh dae ka AA Ateng meureun abdi teh di Pasihan Perum dipangmeulikeun pasar Cikurubuk meureun abdi teh minang dibawa jalan-jalan andeun mah tukang ngurilingan Tasik kawin ka maneh mah ya unggal poe aing ngan dibere parud kalapa wae matak awak pejet cacing kermian aing teh hoyuh segala diomongkeun Bu matak ibu sadayana nu kahiji urang berpakaian bagus teh sing leuwih alus nu makena lamun saur age mah ulah ngan saukur topeng belaka ari rupa meuni ginding ari rupa meuni alus tapi jerona brok ngan saukur nyumput tina pakaianana betul apa betul sok matak ya Allah cek ajengan ge pakaian nu pang alus-alusna teh libasu taqwa pakaian katakwaan sok geus rumah tangga teh da cek ajengan macana ari takwa teh diibaratkeunana teh urang lempang dina tempat nu poek mongkleng buta lazin teh ke tempat ceulek-ceulek acan katuhuna cungkrang sesnan kencana cungkrang jaba jalana leur loba batu-batu nu sarareukeut supaya urang salamet teh wadai kudu hati-hati tah ciri jalma nu takwa teh dina rumah tangga teh kudu hati-hati da teu saeutik rumah tangga teh ruksak ku sabab kitu teu hati-hati matak cekolot geus rumah tangga mah geus tutup lawang sigotaka teu kudu curhat ka batur geus we aya nanaon mah mending kana ge jeung salakti beberes duaan ulah ieu mah ngomong ka mana-mana hayu we mun aya masalah teh video colan jeung mantan abi bade curhat salaki abdi mah goblok teu peduli lamun balik gawe teh sugan sok ngareret malah kamari mah abdi nanya ke kakalah dibere bekok jeung bukur-bukurna nuju nyalse abdi teh kieu hoyong naroskeun ka teh salerosna ari AA nya keneh teh ka abdi siga moal lila abdi teh salaki abdi mah teu nyaaheun ka abdi nyaman keneh jeung AA kumaha kinten-kinten makan bolu sambil cinukul I love you pun tami mititina nu kitu aja sok nuluy ya nu akhirna salaki teh teh dianggap ieu papanggih teh nu gelo geus datang dewe tamatak ibu sadayana leres cek ajengan eta pakaian nu hade sing ngagambarkeun urang sadayana aya nu leuwih hade nu kudu ditapelkeun dina kahirupan nyaeta libasu taqwa pakaian katakwaan sing hati-hati ibunya da loba jelema nu cilaka teh geuning ibu sadayana kunaon cekolot pantes kabeureuyan mah tara ku cucuk dinosaurusnya tara ku cucuk muning da saha nu mais muningnya sanajan loba surawungna ngaran-ngaran kabeureuyan mah eueuh nyaeta ku nu laleutik hei nu laleutik delelah haleutik tamatak urang eueuh sing hati-hati tanya ulah sok samarangan loba jalma nu cilaka ku bab eta nya jadi berani memboleker-bolekerkan berani mengumbar kekurangannya masing-masing matak cekolot lamun aya kabungah mah pek wae nyahoun aya ka nyeri aya ka perih mah teureui we cenanya lain mah aya nanaon curhat ka emak-emak geus erek sabulan teu boga beas-beas ka mana we salaki sia teh tuh duka tuh emak da geuning geus rumah tangga jeung abdi ge anggeus eta mah ngabring-ngabring we entong tah kitu nya jadi nu kahiji pakaiannya eta libas taqwa pakaian katakwaan nanti kita lanjutkan kembali setelah yang satu ini disilahkan untuk nadoman kembali.
Allahumma salli wa sallim wa barik ngadeg deui jamaah nu dimuliakeun ku Allah salajengna kan tadi oge cek abdi dinu nikahan mah duh tuangan temeni seueur kacida nya rupi-rupi tuangan aya anu dikeleranana aya anu tuangan dituangna langsung aya eta teh cek kolot aya nasehat sing inget yen jalma teh memang hirup teh butuh barang tuang leres ibunya darek salatnya meureun teu dahar heula mah lulus rek taraweh teu buka puasa heula mah lulus rek macul ge ya Allah teu barang tuang heula mah ya Allah meuni leuleus cangkul yang dalam uus bedegul dicakar hayam tuh leles aja tah ibu sadayana urang ge terang yen ternyata dina kahirupan teh urang teh teu lepas tina nu disebatkeun barang tuang nu disebutkeun napakah teh tamatak ieu panganten ayeuna alhamdulillah urang gaduh tuangan ngan sing inget cek ajengan kahade dina rumah tangga teh urang teh memang boga kaparduan boga kakuduan milari tuangan keur pasangan urang betul apa betul matak cekolot mah cenah pamajikan teh pakna teh pakeaneun makna maraban jina jimaan kana kandanganeun tuh urang teh gaduh tanggung jawab mencari makanan ngan kahade cenah cekolot supaya hirup urang barokah da geuning tuangan teh mangaruhan pisan keur kahirupan urang sapopoe sabab sagala rupa ge awal mulana berkah hirup teh tina tuangan leres ibu mata keningnya anu urangnya sok ngadoa baheula keur dikobong Allahumma inna nas'aluka rizqan thayyiba tuh nu kahiji menta rizki nu hade kadituna wa ilman nafi'a otomatis ari rizkina hade mah ilmu nage manfaat wa ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala jeung amal-amalan pagawean urang nah hablu minallahna nah hablu minannasna diijabah ku Allah jadi kuncina tetap dina tuangan betul apa betul batak cekolot teh kieu ujang cenah di mana-mana urang milari nafkah milari tuangan maka kudu milari rizki nu halalan thayyiban barokah manfaat keur bekal hirup teu cukup mewah teu cukup ngeunah teu cukup patulayah teu cukup megah lamun tina nu haram eta bakal jadi mamala dina kahirupan betul apa betul ya cek batak geuning saur katerangan Rasul pernah nguningakeun ka para sahabat ketika sahabat lagi berkumpul dengan Rasulullah sallallahu alaihi Rasul ngemutan ka para sahabat yen baheula teh pernah aya hiji jalma anu eta jalma teh ya Allah lamun geus ruku geus sujud geus ngadoa bener-bener penghayatanana teh lamun cek urang mah husu cenah nya wah nepi ka lamun ngadoa teh ngajerebebeng leungeunna ka luhur bahkan badag jubahna badag sorbana badag sorakna pasehat maca doana bari ngangkat leungeun ka luhur ya Rabbi ngadoa ka Allah nyuhunkeun ka Allah tobat ka Allah tapi cek Rasul fa anna yustajabu lahu teu diijabah we ce doana teu dileret-leret acan ya Allah aya naon ibu ternyata katerangan dina hadis eta lain teu pasehat maca doana lain teu bener panjang pondokna lain teu bari ceurik ngadoana lain teu pasrah sumerah ngadoana ngan hanyakal tata cara neangan rezekina salah
neangan tuangeunana tina jalan nu teu dipikaridho ku Allah, neangan keur leuteunana tina jalan nu dipikaridho teu dipikaridho ku Allah, meuli pakaianana keur anak jeung pamajikanana keur dirina tina jalan nu teu dipikaridho ku Allah, malah diwaregkeun beuteung kulawargana jeung manehanana tina jalan nu teu dipikaridho ku Allah. Matak abdi pernah dipapagahan ku ajengan Usman pepeje ulah bawa barang haram ka imah, sanajan rupana apel, sanajan rupana goreng hayam, sanajan rupana pinggeunaheun, maneh sarua jeung mamawa seuneu neraka ka imah nu bakal nyilakakeun kulawarga maneh. Bahkan ulah harap maneh boga budak bager, budak taat, pasti bakal jadi budak bedegong lamun unggal poe diwaregkeun dibere jajan disebeuhkeun eta budak beuteungna tina jalan anu teu dipikaridho ku Allah. Nauzubillahi min. Matak sok ece lamun salaki rek init-initan teh rampa dadana osok. Sok rampa dadana aa. Abdi mah ngaharep teh teu seueur. Sok pilari rizki nu halalan toyiban barokah manfaat. Pepeujeuh titip akang ulah keur ngabungahkeun abdi jeung budak, ternyata akang mawa rezeki nu haram sehingga akang ka diri. Sok lamun aya nu kitu da meureun salakina teu ngagabrug mah moal ijah. Doakeun akang sanajan dug hulu pet nyawa, hulu dijieun suku, suku dijieun hulu, kesang nepi ka saawak-awak, init isuk balik sore, ti isuk cedur nepi ka sore ceder. Neangan rezeki yakin anu halal, doakeun nya. Lain mah tuh dalamun ek ini teh lah percuma geus ulah balik ari moal mawa duit mah. Ayo teh mau ka imah teh seusuhun we jeung seusuhun. Suganten nu nyesel teh dina pesak teh naon anu sia teh. Geus isukan mah moal mantog ulah mantog ka imah rek dipaku 7 ku aing lah. Naon hayo we balik ka imah teh kapalah we gayana wungkul ti Jakarta ti Bandung anger we balik teh hut het deui. Malah maneh teh rek init ge aing nepi ka ngajual jojodogna ka mana wae atuh. Tak kitu ibunya harus bersyukur. Da sabab ece loba salaki nepi ka poekeun nepi ka sagala dirumpak ku sabab naon? Ku sabab lieur kudu di imah. Betul apa betul? Teu saeutik jalma nu pembangunan jangka panjang, jangka pendek, jangka menengah kabeh dibawa jangka imah nya. Da salakina awewena tuh lamun salaki rek ini teh kekeleuweungan dina janela, mun salaki balik nyaba bawa duit baju gaya abdi teh bunga kacida nyelehkeun ageuneuh monika, mun salaki henteu hasil buat baeut judal jadieu mung mandi bucil siga juri geuting gurau ya au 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 jadi lamun salakina mawa duit loba, aduh ya Allah pantong minukat kadirabut nya langsung urang teh pedicure medicure bulu kelek dicukiur nya awak teh menikot ka sarareungit tadi keum dina susu sajam dina madu sajam nepi ka dikeum dina minyak jalantah meh morolok nya. Malah ya Allah segala dipake ya Allah begitu salaki datang teh mangga gerak kalabat mama sudah memasak makanan yang telah papa pesankan, silahkan sayang makanan sudah disiapin bari make baju nu transparan teh geuning nya nepi ka budugna teh kadeuleu geuning nya ngeuna teh singkayo geuning nya. Pan baheula mah ketang urang teh leumpang teh giplek ayeuna mah kan urang teh baheula mah bunga desa ayeuna we atuh bunga bangke teh nya baheula mah urang teh langsing cenah ayeuna we langsung aja nya tapi keun bae baheula mah kan sarareungit ayeuna we bau PPO teh meureun aja nya tah jadi ibu sadayana ya Allah lamun sagala aya meuli diutamakeun. Matak loba salaki nepi ka poekeun sagala dibawa sagala diringkit
sababnya kitu teh rumah tangga selalu nu di pikiran teh duit jeung duit. Betul apa betul? Sok aja kan abdi ngadenge ada seorang presiden di dunia nepi ka ditewak karena korupsi aja. Naon diantarana kumanehanana korupsi sabab pamajikanana hoyong koleksi sepatu nepi ka barang buktina kapanggih 1000 pasang sepatu. Padahal mah nu dipake mah meureun hiji mah nya kabeh nya. Koleksi aja koleksi. Urang atuh aja nya kantongnya paling sabaraha batur mah aja kantong nage hargana nepi ka 400 bataeun sawah aja. Sarua kantong teh sugan sagede pasar Cikurubuknya. Sugan kantong teh bisa ngiuhan di jeronya. Atanapi mah da kantong mahal. Jadi lamun usum banjir teh jadi kapal selam henteu anggar sarua nya. Jadi kasiksa ku panampian nya. Malah eta eueuh pernah ngadenge abdi aya baju hargana 30 juta eueuh. Kaos eta teh. Sarua teh sugan ditoong teh WC-an di jerona nya. Tawaya kipas anginnya. Atau tinggal mencet keluar ojek online sarua eueuh tah kusabab selalu nu ditingali nu hal nu karar itu loba jalma menghalalkan segala cara. Betul apa betul? Mata ku abdi pernah dibahas masih kene di dia di Purbaratu ngan duka belah mana urang mah duit teh sing jiga ceuk Joni Iskandar. Dek nate naon duit teh sing jadi doa supaya orang semangat selalu berdoa supaya mendapatkan rizki yang halal. Amin ya robbal. Nah sing bagi getol usaha getol usaha. Sabab cicing we di imah mah sami lieur, lamun keluar mah sami liar. Tak kitu aja jadi sing nambahan usaha. Ina boga duit teh sing beki iman ka Allah Subhanahu wa taala supaya urang dina kondisi keur kumaha wae selalu bersyukur karena nikmat Allah Subhanahu. Terus ku duit eta teh bisa ningkatkeun katakwaan. Amin ya robbal. Ulah ieu mah ku duit teh ya Allah loba dena naon dordar dor ora saja silih paehan aya babaturan coba durdar ngalpoe teh waya eta pabajang panjang di akang tuh tempo tetangga mah TV nage padag lamun rajo Persib teh tara out nari urang leutik-leutik teuing eungap deuleuna oge akang tuh tingali tetangga kulkas nage 16 pintu nepi ka kamari nempo bisa aya hulu sapi 64 di jerona percaya teh eta gampang cangkang roiko eta mah hulu sapi asupkeun tuh akang tepo tetangga mah tetangga ari akang atuh teh hirup teh kumaha rame eueuh nya durdar we ngalapoe teh tetangga imahna ngajangkungan awak urang beki menekan tetangga meuli mobil menang mobil dinas urang ya Allah dijemput ku mobil ambulannya tetangga loba duit urang loba panyakit tetangga ibadah haji urang inna lillahi akang jeung pamajikanana akang jeung budak ya Allah ya karimnya bo matak mugia urang mah duit teh ulah jadi dordar komodar dor naon uring-uringan umak amuk we ngalapoe teh umak amuk dulu tuh tetangga mah rasikona geus naik nah ari urang kieu we hayo teu karunya teh urang ye ali sayang apal ye make harang hangsu dia memberi rasiko sabulan 10.000 ku aing mah kana beulikeun kana kalender lah geus lamun hayang baranghakan ke ku aing dibere pelas Januari cenah nya terus isukna ulu kutak Februari cenah nya teh jadi ibu sadayana seur ngan umak amuk teh bersyukur nya bo na umak ina naon aduh ya Allah ingkar karena papagon agama loba aja gara-gara duit jadi ingkar ya Allah ingkar karena papagon agama ingkar karena papagon negara aja ingkar karena aturan aja segala nu pada gede baban nu penting mah jadi duit tehna aja teu saeutik gara-gara duit aja lamun salah dina kahirupan raja tega aja ya Allah teu nempo halal teu nempo haram teu nempo jatah jelema teu boga teu nempo jatah jelema miskin diletak we diletak aja nya
padahal mah dah hawadunya mah sok aya nu puas moal sanajan kongkorong geus sagede pelak beca ge geus kieu lempang tanya gagantelna sagede tutup keler anting nepi ka badag anak anjing nggak bisa ngajeleng geuning acanya malah geulangnya ya Allah pokoknya mah meuni kuat karipu aja dan nempo batur beunghar mah asa lecok karasa urang teh geus naik motor badag ya tetangga leuwih badag dasa naik entog ya Allah sasak batur make kongkorong rada badag kasalah kita akang rek iraha pangmelikeun sagede kitu tuh aing mah meuni sagede ramat lancah ya teh atuh cik sakali-kali atuh kawas batur ya mah aing mah hirup teh jeung maneh mah kieu wae atuh nepi ka cek salah kita ya Allah ya Bu. Nah ini Bu yang terjadi ketika kita tidak mau bersyukur maka akan terjadi berbagai macam hal-hal yang tidak diinginkan. Betul apa betul? Betul apa betul? Sok ayeuna terjadi berbagai macam tindakan kriminalitas itu aja. Nepi ka abdi ngadenge aya bibi ya Allah eta kabita ningali alona nu keur lucu-lucuna 3 tahun aja dibawa ke mana kaleuweung dipancog sirahna gara-gara hayang kongkorongna ya Allah eta anak adi aja dibawa dicek urang mah hanya ieu mah dibunuh aja gara-gara hayang kongkorong gara-gara hayang kongkorong ya Allah betul apa betul nepi ka banyak korban jelema dibacok dan sebagainya. Nah inilah matak pantasnya dunia ibarat air laut diminum malah menambah haus, nafsu bagaikan fata morgana di padang pasir, dilihat ada ditangkap hilang bagaikan bayang-bayang. Dan nya ecanya kadang-kadang nu geus dicekal mah teu karasa katempotan dengan nu alus nu batur we matak begitu orang dipangmelikeun tiung joya ecanya ari tatangga meuli pasmina edan menang 3 poe salaki keur ngasah bedog nong dina janela aduh akang ngasah ngelai hayang meuli tiung enai nu hampang jiga kalakai ngan hargana teh aduh hai teng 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 salaki terek macul cenah kakarage tas ngasah ari eta teh semua pacul da geus ngorong-ngorowok we tina panto dapur aduh akang ngasah ngelai hayang meuli tiung denai nu hampang jiga kalakai ngan hargana teh aduh hai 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 eta salaki ya Allah kakara balik ti sawah mawa pacul awakna geus dekil ende ladeg ende kucel ende kumal ende wak-wak lain mah disiapkeun cai herang kakara ngagantungkeun pacul jol teh ka dapur beungeut masih keneh kalalotor pamajikanna teh da moeng carang aja bari mawa boboko buntung aduh akang asang ngelai hayang meuli tiung nu hampang jiga kalakai ngan hargana teh aduh hai teng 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 sigana meureun salakina bari macul teh bari mikir ku aing dibalasnya ka aing teh ngahina wae langsung salakina cengkat tapi da salakina bager sakituna mah teu digaplok ku lagu deui nya kumaha laguna teh eta nyai nu loba omong diwir maneh meni monyong najan maneh loba omong dompet aing keur kosong salalalala salalalala lebok tadot ngas atuh meneh geus seranyai matak ece ta eta kudu bersyukur menya alhamdulillah alhamdulillah lain mau ngalpet teh teu marima hujan alhamdulillah teraskeun ibu teraskeun siap sajam deui siap 2 jam deui siap 3 jam deui cekek we aing jadi ibunya sok dalam rumah tangga mah yang paling nikmat mah adalah ketika kita bersyukur betul apa betul betul apa betul
dasok ibunya teu saeutik geuning sanajan urangnya lubak-libuk kebon lobak teu kalebok si jabrik di pipir si jamrong di kolong sawah ledok imah temok pamajikan denok montok daharna jeung nu kongkorongok tara dibere dorok-doknya euy. Tapi data bersyukur mah anggar we ngolemar. Betul apa betul Ibu? Nah makanya semoga kita akan menjadi orang-orang yang pandai bersyukur. Kita lanjutkan kembali nanti Ibu. Kita boleh nadoman dulu Ibu ya, biar lebih hangat suasananya. Kumaha Kang ya teh bari sakalian capek ke sateu acan si teteh abdi teh boga nadoman baheula sempet rame viral cenah dina TV lokal laguna teh lagu abdi judulna teh kahujanan nya eta kahujanan kade buuk alus gitu kieu laguna teh jring tolok tok jring kuya batok dikekel ucing heup heula heup asup kira-kira. Siap. Kita mencoba ya. Ingin menyampaikan dulu sebuah lagu. Tunuh aing. Karena meh rada galowing dina kameranya Ibu. Kayak sekalian naik mani belah ditu. Abdi gaduh nadoman judulna Santri Kalong Diajar Ngomong, boleh Ibu? Ini spesial bagi mempelai, semoga akan hidupnya bahagia. Sakinah mawadah warohmah. Oke, kanggo sadayana semoga barokah. Dan hujan juga akan menjadikan kita sok-sok ya. Hok atuh erek lah ceyayah yang si banget. Sok bismillahirrahmanirrahim. Langsung we nya. 1 2 3. Jring tolok tok jring kuya batok digegel ucing. Yu urang areling ka Allah berang jeung peuting. Yu urang areling ka Allah berang jeung peuting. Nami abdi Santri Kalong nu resep ulin ka kobong ayeuna diajar ngomong hampura mun rada cowong. Ayeuna diajar ngomong hampura mun rada cowong. Abdi diajar nyarita modal ukur lahaola lamun ma aya salahna nyanggakeun sadaya-daya. Niat mah hoyong manfaat najan ngomong paburisan mugia nyandak maslahat dunia oge akhirat, dunia oge akhirat. Musik. Tolok tok jring kuya batok digegel ucing. Yu urang areling ka Allah berang jeung peuting. Yu urang areling ka Allah berang jeung peuting. Nami abdi Santri Kalong nu resep ulin ka kobong ayeuna diajar ngomong hampura mun rada cowong. Ayeuna diajar ngomong hampura mun rada cowong. Abdi diajar nyarita modal ukur lahaola lamun ma aya salahna nyanggakeun sadaya-daya. Niat mah hoyong manfaat najan ngomong paburisan mugia nyandak maslahat
jahat dunia oge akhirat dunia oge akhirat jering tolong tok jering kuya batok digegel ucing iu urang areling ka Allah berangjeng peting iu urang areling ka Allah berangjeng peting ka Allah berangjeng peting. Hatur nuhun ibunya. Taya tama laguna menang ngadamel sorangan ibu. Nu emuten naon ibu? Jring tolak tok jring kuya batok digegel ucing yu urang areling ka Allah berangjeng peting. Amalkeun Bu barokah daripada yeuna gegeroh geura aya mama geus kolot eta gegeroh nyanyina geura ku hamil duluan amanya tuh nes nini nyanyi nu kitu ditoel ku incuna teh nini nasahan nu merkosa atuh cenah. Jadi ulah nyanyi nu kararitu mending kene ge aduh aja bari sasapu teh jring talak tak jring kuya batok digegel ucing ieu urang areling ka Allah berangjeng peting ieu urang areling ka Allah berangjeng peting. Tak termasuk ece lamun imah ece dikepong kubang emok nya ce melo tina lawang panto geus aya melong ti dapur geus aya melong noong tina belah pipir geus dikepung tah buru-buru ece keluar bari nyebutkeun naon ece bayar eta mah mesin jring tol moal butuheun bayar sateh cenah. Nah, jadi ibu etalahnya mangga selingan heula ibu sebelum dipungkas ya acaranya karena ini waktu sudah larut malam juga hujan sudah menambah indahnya bagi yang sedang bercinta ibunya. Kita dengarkan dulu nadoman berikutnya dari sahabat saya namina Kang Neng Rindu mohon mangga inilah dia artis yang sudah makalangan yang sudah top maung top badak top macan manyanya neng beak itu lejang ampura.
sahbihi wasallim sadayana. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati abadani wa sibaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim alihi wa sahbihi wa sallim. Ya, siap. Terakhir tadi kusim kuring sempat katoel perkawis rumah tangga kan disebutnya ke rumah gitunya bumi di saya aya hal anu penting dina rumah tangga teh nyaeta harus mampu menciptakan baiti jannati rumahku adalah surgaku. Teka ukur ku badag, teka ukur ku letik, teka ukur ku bumi pribadi, atanapi ngontrak, atanapi calik cenah di mitoha, di mamah mertua. Nu penting mah di pondok indahnya, nu utami nama ciptakan baiti jannati rumahku adalah surgaku. Nu mana esina makana urang sadayana kudu di papagonan kudu dikiatan kunaon ku agama matak cek ajengan lamun urang hayang bisa baiti jannati rumah tangga hayang harmonis kunci nama rek salakina rek pamajikanana kudu getol ngararazi ngararaos sing mineng bareng ngaji teh ulah ieu mah ari rumah tangga hayang harmonis ari ngaji dibere usum hujan teu salakina teu pamajikanana kaserang ku panyakit 3 hiji baseuh 2 becek 3 bertiris tiris tapi kalau inta hayang ngaji atau dari becek maka mari oge titongoh aya nu maksakeun mudun ka handap ti sarolo aan nepi ka bujurna beak saparapat wadua eta mah kadua atuh da cenah hari baseuh mah aya senal nu loba motean bisi morolok cenah nya malah aya nu rek ngaji teh tiris cenah nya nepi ka leungeunna monokan sirahna monokan sukuna monokan ngaringkuk dina kasur badis kuyanya tak kitu matak lamun rumah tangga hayang harmonis wadai koncina ngaji ya matu da dibere ngaji penting waktuna istirahat dibere ngaji berang waktuna digawe cenah kaserang 3 teh talilis talalape jeung talalunuhnya matak ece ku abdi dinasehatan ya terakhir lamun salaki keur kedua ece ulah saruwana mun ceuk salaki teh satu akang nyeri huntu 2 akang nyeri dada 3 akang nyeri iga 1 2 3 sagala karasa tereng teng cek ece teh lamun rumah tangga yang harmonis nya bae hujan oge samperkeun salaki teh opat tong hayeuh ngajepal 5 ka ieu sarunga genep sok gerak ka hareup 4 5 genep nu kitu caroge tegep teng pau ini mah sarwana tuh dah lamun usum hujan teh salaki rek ngaji ge kakalah dipegatan kumaha laguna teh opat yuk urang ngajepat 5 ulah ka mamana genep mamah gerak tangkep 4 5 genep dicengkek ku eueup ibu karena hujan semakin deras alhamdulillah barokahnya
abdi ge teh tunug sabarisi beungeut nya mudah-mudahan sadayana aya dina kabarokan sakitu konginten di simkuring ibunya dai sono masono ngan ece merenya da duh abdi ge geus rada si beungeut we geus tunug geus peuting nya ece nya urang teh geus hayang balik ka ieu mah hayang nyebutkeun makan bolu sambil cinukul ka salaki teh I love you pun wah ece nya hayang kitu tas sakitu ti simkuring hapunten nu kasuhun jadi mudah-mudahan ye rumah tanggi balad abdi balad urang sadayana sakinah mawadah warohmah oge urang sadayana aya dina kasalametan sakitu nu kapihatur hapunten nu kasuhun nu leresna ti Allah nu lepatna tina kabodohan simkuring mugia urang sadayana aya dina kasalametan oge abdi tiasa tepang deui sareng rerencangan nu tos beberesnya hatur nuhun sakitu nu kapihatur wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.